Wanci burit surya rek balik, hujan leutik ngaririntip lah. Wah, asak euy. Mang James. Woi. Ieu nangkal geus asak. Alah. Ora keneh sia mah nangkana ge. Eh, teu percayaeun. Anyar geus diambean can asak. Ah, menya teuing. Mang James. Hei. Ieu nangka asak. Lah, menya teuing. Ambuan tah. Goblok sia mah. Tong tarik teuing kana irung aing abadug belegug. Ya. Ah, heueuh euy. Asak sebu, gua tong purak ah. Ah, kok dipurak ku aing. Wih, ge asak, asak. Asak purak ku aing. Luar biasa nangka teh bagus euy. Unggul pokokna mah ieu mah. Mantap surantap. Tuh gerak daging gede di kandel. Tuh. Sih kan ngasaan. Jalamin dagingnya. Mana hayang nangka? Nya hayang atuh. Matak diala ge. Ngagoler ya itu taras aing ka ditu. Aya. Ngagoler pokoknya taras aing. Itu taras ngagoler. Mantap surantap. Nya mana nangka? Ani teu Mang James aya nangka di dieu tadi. Mang James. Mang James. Aning aya nangka di ditu geuning eueuh. Nya saha nyebutkeun aya nangka. Lamun maneh hayang nangka, ngagoler dina teras aing. Cek aing ge sia mah belegug.